anu keur ceurik di landeuh teh ku ieu awewe. Aduh. Sampurasun rampes nyai. Ieu meureun anu disebut alus laur hade tangtung geulis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat teh kanza. Geulis lain pupulasan. Luar biasa. Geulis bawa ngajadi teh mah yep. Aduh. KPP ku soal urusan dunya embung aing pang anti-antina paseatina soal urusan dunya. Anu rek ditinggalkeun dipaseakeun amit-amit. Wah tuluy balikna kitu. Aya eta kabelang eta karangkungan ajak sekan teh. Heuh da keur ambek aingna tadi mah tuh. Heuh ras eta we ku pangawakan awewe mangkaning jauh. Mana tanggung jawab aing salaku salaki? Duh. Boa-boa deuleu ja. Ambuing paur paur papanggih jeung anak Ayub. Si Dodi. Paur abdi mah kula. Da si eta mah tega ka paman hayang jadi maru. Aduh. Sapraptanepun aya hiji jajaka sumping kaya bumina Semar Badranaya. Ya inggih. Datan niratanga demam. Datan niratanga demam ewuh pagulingan rana. Ewuh pagulingan rana. Oh, oh. Sampurasun aki rampes jalu. Saha ieu teh nun? Upami dipersanten ngaran kaula teh Bambang Priya Kusuma. Saha Priya Kusuma? Priya Kusuma. Ti mana menak? Kaula teh keur ngalalana aki. Nuju milarian keur bahan skripsi aki. Uluh geuning ieu teh maha kawas, ai maha kawas, mahasiswa dulu. Mahasiswa. Eta teh diengki. Ti Uninus anak tanapi ti Unisba. Sanes. Keur naliti kaayaan pakampungan, keur naliti kaayaan kabutuhan barayat nagara. Ulu sumuhun kakasih teh Priya Kusuma leres. Gening sumping karorompok jisim abdi. Kaula teh naroskeun cekeng ai bumi na Bapa Semar palih mana eta teh cenah palih tonggoh kitu. Bumi na palurah teh di dinya. Nya kaula teh ka dieu we. Ti saha naroskeun duh kada aya pabrik kerupuk. Oh jang ojam. Jang ojam. Nya ti Banjar. Sumuhun sumuhun sumuhun. Eta teh urang Banjar ngadon usaha di dieu teh jang. Nyieun kerupuk heuh. Atuh palih dituna teh Pak Haji Sidik teh teh. Eta teh. Ih, ngarukana teh. Toko emasna Haji Purnama. ATM ua. Eta teh. Aya nu sok ngiriman beas wae Pak Haji Budi teh Sumedang. Ari toko emasna eta Haji Purnama teh. Tah kitu Bapak. Sareng Dewi. Sumuhun sumuhun sumuhun. Jadi nah pangna naroskeun rorompok jisim abdi teh kieu Bapak. Punten tapi ieu. Kaula teh da rumasa lalaki. Sumuhun. Aing ngaran lalaki bari jeung budak ora kaula teh normal aki. Sumuhun sumuhun. Keur lelempangan dina palebah parapatan di ditu dina caket Sasak. Sumuhun aya istri nangis. Caket Sasak rawayan tah eta nangis ngabangingik eta istri teh. Ari kakasihna teh Siti Ragen dulu itu. Lajeng nah ku kaula ditaros sekeng nyai kunaon nangis nyata cenah kaula teh dek wangsul ngan jauh teuing teu ludeung kaula teh diusir ku salaki. Duh aya nu luas kitu bari sarinul jelema geulis luas eta. Aduh eta ngadak-ngadak kaula hate leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaula ninggal istri cacak teu dangdan bari ceurik geulis kawanti-wanti enah kabina-bina jorojoy we aya hate. Seolah-olah kapupul bayu wa wa jeung ngareng luas anu ngusirna nya wa. Kade mengok wa. Aduh. Aduh. Tah. Ku kaula teh cekeng kumaha upami dipileuheungkeun we ku kaula nyai kersa. Bari ngagabrug kana lahunan kaula mangga mangga papa. Beuki we. Tarik beuki tarik. Beuki nyedekeun. Beuki tarik deui. Kabakar hatena si Uwal pasti semua. Heh. Kabakar. Aduh. Jadi deui lengkap teh mah. Ngapa aing lah. Tah kitu tah. Mangga cenah pangjajabkeun tapi syaratna mah pangjanakeun heula serat serah we. Eta we syaratna. Atanapi saucap naha nya ieu teh rek diserahkeun cenah moal. Heh. Tah kitu Bapak. Kaula teh bade laras eta dilepas tuang garwa teh. Alah. Moal ngomong aing ah. Dagoan di dieu. Okai, okai, okai. Ungap keneh berbat. Dipancing sakitu kita anu mah. Lebar meureun. Lebar bade emut-emut. Datan nirata ngademan. Datan nirata ngademan ewu pakulingan dene ira ingkang prapta. Aduh. Aduh. Eleh Siti Ragen ge. Anu keur ceurik di landeuh teh ku ieu awewe. Aduh. Sampurasun rampes nyai. Ieu meureun anu disebut alus laur hade tangtung geulis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat teh kanza. Geulis lain pupulasan. Luar biasa. Geulis bawa ngajadi teh mah yep. Aduh. Saha nyai teh? Ah, nya kitu. Teu pino, teu pino ngaran kaula teh Priasmara. Saha? Priasmara. Dewi Priasmara. Leres kaula nu. Aduh. Aya naon ka dieu? Anu mawi kaula teh keur neangan pisalakieun. Aduh. Milarian picarogeun. Leres kaula nu. Aduh. Dupi salira saha? Priya Kusuma. Sami kaula ge mila neangan pibojoeun. Aduh. Jeung anu dicita-cita ku kaula anu ngaran Nyi Imik jauh pisan. Jauh. Bener, bener. Jauh pisan. Jauh. Jauh. Nyai Priasmara. Kaula nun. Dedeh. Upami ieu mah upami dipilihkeun ku akang kersa nu mangga kaula nun. Mangga mangga kaula teh saha bae bujeng hingga anjeun anu kasep ngarempereng koneng sanajan budak angon. Ai geus jadi jodoh kaula mah moal burung sumujud mangeran ka salaki. Aduh aduh. Tapi aya syaratna, naon syaratna? Patos-patos kaula gaduh salaki oge kaula teh hayang ka pamegat anu kagungan pusaka anu namina teh Kemang Cangkok Wijaya Kusumah Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Nembe nembe eta bakal jadi salaki kaula. Aduh hanyakal kanca. Gagal atuh kanca. Nah gagal da teu gaduh akang mah nu kitu teu kagungan teu gaduh. Kumaha upami digentosan ku Kemang Eros. Ampun, ampun moal tiasa digentosan ku naon-naon. Dedeh aceuk. Aduh. Aya kitu naon? Paralun maklum kasuhun nu ninggalih nu dipamrih kapuntenan nu teda ka Kang Semar. Kaula teh rumaos geuningan manawi teh teu waspada. Hapunten pangna kaula make pakaian lalaki teh kaula teh hayang males pati ka Arjuna. Mangnyerikeun kasampean kaula teh dina waktu ayeuna teh widi teu widi bade mios. Ai kieu mah geus jadi wujud lalaki kaula teh ludeung di jalan. Hayang nyiksa Arjuna bongana salira nepi ka disiksa di perwasa. Ulah ulah rayi ulah widian nuhun teu widian kaula ngejar. Arjuna hutang pati bayar pati hutang wirang bayar ulah. Ah. Mangnyerikeun geuning rayi. Aduh nuhun. Meureunnan mangnyerikeun salaki dihina deungeun. Duh, naon? Bade siling. Ah, dek euy pasti we. Kudunungan geus jadi aku balik ka lembur. Kudunungan geus jadi aku boga bapak bangsat. Pantes. Pantes mah. Kudunungan diancam pula. Kumaha nya euy duh aing geus ge ye. Jual kitu imah aing. Keun bae. Loh. Naon red ah. Anjir.